Mang, iya motor uang jalinya. Oh, diinjem udah baik dipakai ngojek jo. Masanya udah ngojek. Oh, kayak gini pakalan ojek diharap. Beja ilu Mang. Ilu ke mana? Ngojek lah. Ih, itu sama cicing bedi mah ulah bepiluan. Ih, keresel Mang di mah bae mah. Atuh ulin ke jeung budak ka mana ke? Aing mandek usaha heula nek nyer duit jeung urang dahar jeung bayar utang segala kasih Desi. Seburu lah, benjo mana ilu bae. Ih, sok hese di bejana. Benjo hayang memotoran, kan semenjak motor Benjo dijual ku Abah Benjo, Benjo tilok memotoran Mang. Kebe urang memotorana kali ke orang jalan-jalan. Iraha. Kayak bae lamun aing geus loba duit. Mangkana setiap hari cicing bedi mah aing dek usaha heula. Soalnya ngeribedan aing, oke? Bodoh, pokoknya Benjo hayang ilu memotoran lah, titik. Allahu Akbar. Siap. Aduh. Mang, cicing saja. Aduh, Mang, Benjo nanti kumahakeun Mang. Oh, sa sia ku aing. Aduh, Mang. Mang Adil. Cicing sia Benjo. Siapa Badung teh cicing budak. Lepaskan Benjo Mang, aduh. Cicing sia. Mang. Makan lo Badung. Pesan aduh. Di dia ya tempat anda strategis mah dijadikan pangkalan ojek. Tinggal pasang. Dil, saya ngojek tadi dia. Oh mang, tuh bisa macan tuh pangkalan ojek naik gratis turun bayar. Well, Enak milu lah, mangkal ngojek di dia. ih mang dada ini lu ngojek tadi dia. Oh Dil, aing nama warung bakso aing rehe, teh lo kan meuli pusing. Terus lah, mendingan aing ngojek di dia jeung sia, nayan sampingan. Can kena naon, selaju buka saingan be berono. Aduh. Tenang be, milik Mamol Pahili kok. Oh guys, tapi urang kan pertama ya di pangkalan dia. Berarti kayak mau naik penumpang pertama eta jatah urangnya. Oke, siap. Bagus. Tapi eta motor sadil. Motor dulur urang mang. Tadi sama orang nginjem duit ya ka dulur urang. Kalah tuh dibere, kalah diinjeman motor. Cina ari hayang duit masih nyer duit sorangan bae. Ih, anjing. Oh. Saya ngadekeun motor le. Belah di tuku nyareupna. Oh, Paya seimbang urang. Dak. Del. Ya kali motor diinjeman. Ecek mana mau bodi eueuhan ge. Tah, kabar spore mah. Tah, pan keren orang diukna motor masing-masing. Sira diuk. Tinggal ngambil penumpang. Siap. Mana aja penumpangnya? Biasa eta. Senyaho. Tapi pos minta tolong, Met. Wong saya ge cek heula yuk. Oh, di besi beju suarana ieu. Wong saya ge. Suara si Benjo jadi jeruk. Jo, bejo, bejo. Coba Met dikunci dulu, Suron, Jo. Coba dobrak. Jo. Hiji, dua, tilu. Astagfirullahaladzim. Tolong mana? Jo. Aduh, Jo. Buka. Ayo buka. Aduh. Bukain. Kayak kedeng. Ih, kencang aja nak. Bejo, sia kunaon? Nyao, kok saya bisa diket kieu sih? Cuma tas karampokan lain. Benjo udah cangcok mau sandil. Si Sandir. Emang salah sia naon gitu Benjo, sia sampai di cang-cang gitu di jero kamar ku si Sandil. Aku Benjo hayang ilu ngojek jeung Mang Sandil, juk Mang Sandil ulaheun, terus Benjo dicangcang bade jero ku Mang Sandil. Keheulan, cek Sandil ngojek. Oh, Ngojek pakai motor sama enak, kan motor sama dijual. make motor uah Benjo. Oh,
Tapi kamemet kasebek kalatif nuhun ya ieu Benjo ditolongan. Oh, Jo. Awas lah, ayo urang mulin dak. Ayo. Di lumar saja. Moalah kayak bae Benjo mah dek dah heula lapar jasa. Di orok dahar bayo ke bosen. Sebodoh. Nuhun ya, guys. Waduh, ya Dil, penumpang sapotong-potong acan. Tohoki tempat Dil, kudu pindah pangkalan ya. Ih, sabar atuh mang, slow, kege aya, santai be, kalem. Kalem, teh kieu mah urang moal kabeli kopi Dil. Sungutnya geus gumung laleur hejo, teu ngopi-ngopi acan mah. Ih, butuh sabaran. Abe. Jadi tukang ojek ge rupana. Oh, Met, lumayan jeung nambah penghasilan. Ieu tempat ku yang pangkalan sementara heula. Oke, boleh. Yuk, mana lagi sarua nek ojek di dia. Oh, Met, daripada di imah bae aing ngelumuk bae doang tepo kamar mandi. Mending ngojek aing di dieu. Mantap. Gimana jatuh keamanan? Jatah keamanan. Olah, sia nek ojek di lembur imah wajib mayar jatah keamanan ka aing. Lamun teu mayar, moal menang sih ojek di dia. Nah, geus kira bayar keamanan tak ka Bos Memet. Kumaha dek mayarna beureun. Orang kami tadi gecan menang penumpang. Ulah bohong Sadil. Beneran eureup-eureup, kudu percayaan sih ya. Naon sia? Anggeus, tapi lamun usuk menang penumpang, ulah pohonya bayar keamanan, Dil. Oh, Mana dari segala. Hah, bebel. Oke, bagus. Anggeus, terus banyak sik semangat ojekna. Omet. Mang, emang Mang Dade lamun menang penumpang rek mere jatah tak kasih Memet. Teu hayang amat aing ngerurugian. Oh bener Mang, urang ge moal lah, nek nahan meureun. Atuh, si Memet asa pengenauna banyak. Betul. Jangan menghandel ah. Pokoknya Benjo kudu ilup ngojek. So Benjo di imah bae mah gabut tahu. Stres kayak Benjo, dasar banget oon. Heh, ya Syarya ngojek tah. Oh, Des, tuh dulu. Kuari ieu geus jadi pangkalan ojek kami. Oh, kebeneran ai kitu mah ya aing ngojek ya. Atuh siap, Des. Hayu geus naik motor ada deui. Ke heula. Sesuai perjanjian tadi urang, penumpang pertama jatah urang. Wayahna bedil, penumpang desi mah bikin ka aing beh lah. Teu bisa. Hongges deul, aing mah mending sia bae. Oga aing naik motor di meh nama, motor lagi buluk kos jelemana. Siapa gitu mah? Des, buluk-buluk ya. Motor aing mah jokna ngenyoy di tumpanganna doang kasur spring bed. Halah. Ulah percaya ka omongan kadal mah teh. Hongges ayo antarkeun aing deul. Ka mana heula ya? Ka Bojong. Oke, panglaris ya. Tapi kayak bayarna dipotong hutang sia bae nya. Kan sia kerja boga hutang ka aing 3 juta urut men selot dibayar. Ih, atuh urusan hutang mah hutang lah. Ayo urusan ngojek mah bayar bae heula. Hongges ge, beradut ge ongkosna. Oke. Ka Bojong berapa kilonya? Paling 2 kilo, Dil. 2 kilo. Berarti mayarna 40.000, Des. Mahal amat Sadil. Nyaos ya aku mal-mal bae. Kan harga ti aing mah ya 1 kilo 20.000. Lamun 2 kilo berarti 40.000, Des. Eta sia kos meuli lauk bae pake kiluan segala. Endek moal ya. Geus Des, mending naik motor jeung aing bae. Jeung aing mah sia mayar saikelasna sababaraha duit ge. Oga, geus deul mending sia bae yuk. Oke, deal berarti 40.000 ya. Hongges ayo lah. Oke, panglaris Tanjung Kimpul. Mang Dadai, kos mau tutul. Medan sia. Des segera naik, Des. Hongges ayo. Bating si Sandil. Dadah mau tutul. Ini parah ini. Coba sia Desi naik motor jeung aing. Aing matakan kelar meureun. Aing. Dasar ku motor sial ieu mah yeuh. Op. Bejo, kok bisa lepas sih? Budak nu ngalepaskeun Benjo mah, Mang Sandil tega amat sih. Ai Benjo hayang ilu ngojek di Mang Sandil diulahkeun, ai teh Desi malah diajak. Pilih kasih jasa. Belum jasa sih mah Benjo. Si Desi mah penumpang aing, mana mah ngojek ke aing, Jo. Oh, gitu. Lagian sendek nansi Benjo pakai ngeureunkeun segala, aing buru-buru ya. Benjo hayang ilu teh. Hayang ilu.
Oh, Benjo hayang ilu naik motor. Benjo naik dahar pemang. Ih, ribet Benjo ribet. Nyaros ya Benjo, waya baik. Bodoh lah Benjo naik bae dahar. Ampun, aduh sih. Ada Benjo. Ada. Mas Andil tega apa sih ke Benjo? Benjo hayang ilu dah aduh. Dasar bukan mama kayak dalah. Aduh. Mas Andil. Mam, jangan ngilu. Tega jasa lah bukan mamang. Adau. Benjo, kunaon saya tak banget merengut bae. Doang anak kucing ditinggalkan indung nak. Benjo sedih mang. Sedih kunaon? Mas Andil jahat ka Benjo. Kunaon? Benjo hayang ilu ngojek jeung Mang Sandil, malah teu diajakan ku Mang Sandil. Mang Sandil mabur bae jeung Teh Desi. Atuh sia deui belon. Geus nyaho mamang sia marek ngojek. Sia hayang ilueun deui. Kunaon kitu? Kan Benjo alona meureun. Aduh, Benjo, dasar sia mah jelema bolon. Mang, emang ieu jadi pangkalan ojek tah? Oh, aing jeung si Sandil ayeuna mah mangkal ngojek di dieu. Oh, Hangos keur itu geura balik. Ulah sok ngaganggu aing keur usaha. Engkena sia mah nyieun pusing na aing. Geus itu. Benjo mandek nyebut di dia lah. Dek nempokeun anu ngojek. Hayang nyaho be Mang Sandil ngojekna kumaha. Daripada di imah ke Benjo karsel. Tere amat sia Dil geus balik deui. Alah, kan orang mau motor ngebut, jam motor kencang kene. Emangna motor Mang Dadai, motor buluk dipakai ngojek. Dil, motor aing mah rombeng-rombeng ge, lumpat nama kenceng kene. Oh, kencang kene lamun dibalapan jeung lomang mah. Eta sia, serius aing mah. Sabodo lah, semal percaya. Lagian Mang, ngojek mau ulah make motor buluk kos kieu, penumpang gihulapeun naekna. Buktina bae tadi si Desi bae gembungeun. Oh sih. Geus mending di kilo beta motor ka tukang rongsokan. Meren sia, motor aing. Buluk-buluk mesinna mah sehat kene kieu, pares sia. Tapi lamun di kilo lumayan eta meunang 2,5 juta mah. Oh tadi. Oh, tapi di kilona bari jeung ginjal Mang Dadai hiji. Eta sia, jeung ginjal aing cenah haram jadah. Oh guys. Ayo ngopi embung, meuli yo. Nah, resep yo. Geus meuli ditu 2 gelas tah. Tapi Dil, kan si Desina tadi lempang keluar jeung sia. Meuli ka mana be? Kos uhun warung neuleun bae. Ih. Oke siap, tapi aing rada kurang semangat meuli kopina lain di warung si Desi mah. Aing ku aleman. Geus geura meuli kitu. Oke, tapi aing moal motor, raribet. Atuh, kan kudu motor segala deket ge. Ih. Tuh kan, Mang Sandil emang jahat. Untuk ngopi ge, teu ngajak-ajak Benjo. Geus poho meureun ayeuna mah ka Benjo. Oke Mang, ya kitu mah oke. Met, mending orang nyusul si Sandil jeung Mang Dadai yuk. Minta jatah orang, sugan geus menang penumpang. Oh, Met, aing geus menang jatah mah urang bisa ngopi naon ti dieu. Oh tenang, kayak orang kadinya urutan be heula suka aing pergel keneh eta. Pergel naon beureun? Kos nu mantas muncul keusik bae sia. Aing keur isuk-isuk buat olahraga dak. Biasa lari pagi kos orang-orang komplek teh ya. Tumben amat jelema kos ya, daek olahraga lari pagi. Sebenarnya mah aing lari pagi ke karena diuber-uber dah kumaha aing. Aing sabatan ku sapu. Sia isuk-isuk kunaon ge geus diuber-uber ku sia. Ceritana isuk-isuk aing lapar dak. Terus aing dahar eta kejo sampai jikom beak kabeh ku aing di dahar. Cuma aing tuh kebagian kejona. Eta sia mah ku parah ge dahar teh. Ih. Nyaho, uyuhan sia tadi paehan ge kumaha sia. Jelema edan. Piraku gara-gara kejo aing dipaehan ku kolot aing. Parah teuing masiana. Ngarage lapar jasa aing. Aing kaesan keur beuting tos sempet dahar. Parah.
Medan yuk. Terus lo omong sih urutan beno bener. Urang siang geus urutan mah urang saper ke budak kapangkalan. Oh. Ngono bener. Oh, iya. Ya, Del, kopi nak. Oke. Mantap jasa ngopi mah. Seger kana mata ge. Oh, Del, aing geus kopi mah, mata ge cenghar. Hi. Oh bener. Tadi mah kerjaan ngopi nyele banget Mang Danai renyak ka tempona. Juk wari geus nguyup kopi. Cek kasih meureun Del, nyela aing. Cekas kore mah nyele banget Mang Danai tuh. Jelas jasa banget lagi kos kuda laut. Eta sia. Di Medan. Datang kopi nak. Mantap jasa. Hei, tak, saker ngarojek dadar yuk. Oh lah, baca tuh Pangkalan Jablay. Eta sia pengalaman ojek. Oh, Pangkalan ojek. Oh guys, kebenaran tuh orang nak ngojek, tapi ngojeknya nganterkeun surat doang. Nganterkeun surat doang. Oh, Hongges Del, ayeuna bagian aing, jasa mah tadi geus. Oke siap. Hongges Mang, ka Mang Dadai beta. oh kajin ke sasage. Ya suratna day. Nganterin ke mana kitu suratna? Ka balai desa. Bikin be ka sekdesna. Surat nahan gitu ya? Non be ulah kepo. Ya, hongkosna ceban. Ceban. Oh ja, balai desa mah deket ya. Oh sih. Lumayan Mang ceban ge daripada eueuh. Hongges lah, kayak yang diantarkan suratna. Hongkos, aing dek langsung baliknya. Oh, Del, aing dek nganterkeun ieu heula, oke? Oke. Korek ya. Jeung naon, Pak? Belum deh motor kos gitu mah. Naon dieu ngadatnya? Dieu rek masuk tebu-bugu ngadat di motor. Busina meureun Mang, cang dibersihan. Coba bersihan teh busina. Padahal mah tadi ku aing mame ka dieu bensin geus dieusian. Naon dieu nya aing mah. Coba periksa busina. Oh, kitunya pusina. Periksa. Mat, geus Mat, kami tangkel Mat. Oh, Met. Saria ngurutan sakedeung ge laju ngomong cangkel bae. Sekudung naon meureun? Nyaho. Kudu si tadi. Eh, Langsung lah, hayu urang kapangkalan, minta jatah urang ka budak. tolong saya ge. Sogor jeung. Aduh, Del. Rek hirup. Kunaon tuh Mang, kok bisa gitu sih? Teu nyaho anjir lieur. Langsung Del. Antarkeun bayar suratna sia. Kurang tah. Atuh kumaha deui, jeung motor aing nage modal. Ongkos ge. Gara itu Del. Ongkosna mana? Itu mah jeung aing be Del. Itu bisa gitu lah. Manya orang nu anterkeun suratna, Mang Dadain ngakan duitna. Apa tah? Nah, berangkat. Dadah Mang Dadai. Dasar pinekeun. Bisa diajak usaha. Aing. Dil, kemana sih ya? Aing ngising Met. Hayang ngising. Oh Met, aing teu jasa ya ngising. Bayar keamanan heula ya ka Bos Memet selaku jawara di lembur ieu. Nyas ya. Hi, boro-boro mayar keamanan kasih ya Met. Orang aing itu isuk can menang-menang penumpang. Oh tah. Oh, Aduh, aing mah. ongkosnya aing teu ya ngising. Hong sih di tuh, merojol di dieu kita sia sandel. Oh, baik. Yaudah itu. Met, kumaha ieu teu menang jatah cenah ge?
Saya coba orang ke pangkalan heula. Anggus saya guys lah. Mang, kunaon, Mang? Kesel aing kena ieu motor, radaak modar deh. Modar. Oh, gara-gara ieu motor modar, aing jadi teka bagian penumpang. Penumpangna ku si Sandil kabeh. Kayak Mang, cek Mang Daday tadi penumpangna ku si Sanil kabeh. Oh, benar si Sandil mah geus nganterkeun 2 penumpang. Pertama nganterkeun si Desi, kedua si Mamang titang nganterkeun surat ke balai desa. Wah, Met, berarti si Sandil geus ngebohongan urang. Oh, rabjada eta budak ngaku nama cah meunang penumpang cenah. Kudu dibelek pelajaran met, tuman. Pasti gak panggil bek, woing. Mang Daday hayang nyaho teu kunaon motor Mang Daday bisa mau teh hirup-hirup. Kunaon emang, Jo? Motor Mang Daday digawean ku Mang Sandil. Ku bener sih, Jo. Oh. Wah, loba ya bensina. Dipindahkeun ku aing bensina ka motor aing. Motor aing tinggal setik di bensina. Nah, depan lamun motor Mang Daday besinan, penumpang bakal ka aing kabeh. Aduh. Cerdas jasa bugu aing mah. Jenius. Mana yuk? Oh, iya, selang bensin aja. Eta sia harem jada jasa eta si Sandilnya. Geus para jasa eta Mamang. Oh, benar bensin aing saat jasa. Saya Mang, jangan Mang Sandil lah, soalnya ben juga kesel jasa ke Mang Sandil. Oh, Jo, geus hayo urang tangan ka bean hayo, urang kapanggil urang kebukan si Sandil hayo. Setuju, nulain kumaha? Setuju kan? Setuju. Kang saya kurang jikat salina. Nah, ini dah. Ulah aya naon sia. Sia anu geus maling bensin aing ha. Cek sama ulah asal nuduh. Nyaho, orang bejo nempok kok Mang Sandil maling bensin Mang Daday. Nyaho sia lu teu ngaku sia. Geus Mang hajar bae tuman. Hajar me geus. Aduh, ampun, Maling bensin. Ayo, mana jemput mah ampunan. Ngau nyak sia ka kolot ha. Mang hampura, Mang. Iya, ulah hampuraun sia mah. Gara-gara sia, bensin aing dipaling ku sia. Mang hampura, Mang. Aduh. Mang Sandil maling bensin. Lengan. Woi, motor ini. Udah. Ah, bos. Ulah sia. Ngarasa Jadi dua tuh. Ampun. Iya pembahasan ke benjok, karena Mang Sandil geus tega. Hah? Tang ajak bejo ngojek. Ampun, Jo. Tak. Ampun, Jo. Jo. Mang Jo, tolongan aing, Mang Jo. Weh, Bejo.